Meureun geus tradisi wa. Udah geus kudunya. Geus tradisina meureun tetep teu bisa. Nah, itu mereka doraka nya. Doraka ti kolot. Kan titipan di acongnya. Heeh, da eta mah titipan ti acong nyahoeun. Yang bongkar. Da manehna sok aya nu bongkar nih ai mung di eta mah sok mawa. Mimi oge forklift eta teh make tanaga geus gocap nya os. Entah lamun aing abuseup ku Jimmy teh seung-seurikeun mah. Tapi cek Jimmy cenah tadi di ditu eueuhan cenah. Di mana? Oh, di Pak Emon teh. Nah, Tak eueuh cenah Pak Emona jeung si etana eueuh cenah. Mawa tadi 200. Heeh. Ngan meunang di supir mere ceban ah bangunna rada ngadodo. Manya urang nu ngirimkeun sa eta merena 20 ai ka Jimmy nu loba miripna merena 10.000. Jigana Dimi teu gawe deh kah. Lantaran aya nu gawe cenah itu tiluan. Oh, Jimmy nempo. Urang mah curiganya dibere teh matak merena 10.000 oge da Jimmy meureun kitu we jadi manor kawat meureun. Jadi ieu.